Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alladzi la mawjuda illallah wa la ma'buda illallah wa la matluba illallah wa la maqsuda illallah. Bismillahi masya'allah, la yasuku khairan illallah. Bismillahi masya'allah, la yasrifu su'a illallah. Bismillahi masya'allah, wa ma bikum min nikmatin fa minallah. Bismillahi masya'allah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa tahsyuruna bi ibadikas sholihin bidunyana wa akhirana wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha innaka 'ala darajat wa tuballighuna biha al-aqsal ghayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tawfaju bihi al-qulub wa taqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi al-ghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamam biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha hijjal baitikal haram wa ziyaratal qabri nabiyyikal karim alaihi afdhalus salati wa taslim bil afwi wal afiyati wal lutfi wassalamati wa bulughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka as-salama wal afiyah wa husnal khatimah wa uluman nafi'ah wa waladan salihah. Allahumma hassin maqasidi wa maqasidana wa matalibi wa matalibana wa yassir umuri wa umurana wa farij umumana wa nafis qulubana waqti hawaijana wa ala hadiniyah wa likulli niyatin salihah bi barakati umil Qur'an. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa li walidayna amin. Wa khususan ila ma'alif hadal kitab Syekh Muhammad dan Syekh
والشيخ في المجلس الشيخية. اللهم انفعنا بعلومهم نفعا مباركا لنا ولدينك وللناس أجمعين. اللهم نفعنا به نفعا مباركا لنا ولدينك وللناس أجمعين. اللهم نفعنا به نفعا مباركا لنا ولدينك وللناس أجمعين. اللهم انفعنا بعلومهم نفعا مباركا لنا ولدينك وللناس أجمعين. ببركة القرآن الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لنا آمين. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Pangutamina bahasan dikenal penulisan bintang timuji syukur kamantana dan Allah anu masih kene maparina sehat wal afiat kabulan sadayana dina waqit ayeuna tiasa melaksanakeun sawios kewajiban anu mudah-mudahan sing aya dina ridho sareng panampian pantena. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Shalawat kali salam mugia salamina dilimpah curahkeun ka panutan alam utusna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kahila ka para wargina ka para sahabatna dugikeun ka urang samudayana anu mudah-mudahan salamina kutabaan kana ajaran anu dicarakeun pantena utosna syariat agama Islam anu ngajelema mudah-mudahan urang sadaya ing syafaat timantena jaga di yaumul kiamat. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Sepuh wargi sadayana dina bahasan iman ka Allah Subhanahu wa taala modal fondasi anu paling utama sehingga disebutkan sah keimanan hiji jalma lamun tema iman heula ka Allah. Lamun dina cabang syukur iman cabang-cabang iman wonten nomor kahiji numpang utamana iman ka Allah Subhanahu wa taala. Iman percaya dina mana, dina tekad, dina ucap, dina laku. Maka perlu disebut iman teh iqrarun bil lisan wa tasdiqun bil qalbi wa aqnalun bil arkan. Kahartos teh iqrarun bil lisan diikrarkeun ku lisan. Ai bahasa ikrar teh panten diucapkeun ku lisan. Iqrar bil lisan wa tasdiqun bil qalbi dibenerkeun ku hate wa af'alun bil arkan dipigawe usakabe anggota badan eta teh disebut teh iman. Sing emot kana patokan eta nya da eta mah can ukuran. Nu kahiji iqrarun bil lisan. Ai iqrarun bil lisan teh kesina mah ucapkeun dua kalimat syahadat. Disebut dua kalimat syahadat teh hiji kecap asyhadu an la ilaha illallah, kedua wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Bae teh ikrar dina nalika salat, dina luar salat ketika jalma ngucapkeun kalimat dua kalimat syahadat eta tos kalebet kana iman, tos kalebet kana Islam. Lancar sampurna gitu. Lamargina pan kudu dibenerkeun ku hate. Ari non bahasa dibenerkeun ku hate. Dua hiji tasdik
hartosna teh ngabenerkeun iddian sareng qabul. Iddian ngaku berarti saha gitu. Terus ngaku berarti saha, kadua narima. Ai bahasa narima kumaha? Ek pait, ek beugeuh, ek amis, ek lejat, ek ngeunah, teu ngeunah, ditampi wae. Wong contoh heula nya, amih naon ka hartos, abdi gaduh bojo. Cek kumaha wae ge bentukna cek abdi mana bohong. Kajen teh kumaha cek sanes. Tapi cek abdi mana utama. Ditampi balah mimitina di aku, bahkan nepikeun ka ditampi saayana we. Itu ibu bahasana ka caroge. Atapi caroge kana jantung istri gitu. Cing sok poe ayeuna ka Allah Subhanahu wa taala. Urang teh ngaku teh saha urang teh manusia nu didamel ku Allah, manusia nu diciptakeun ku Allah, berarti Allah disebut khaliq, urang disebut makhluk. Antara khaliq jeung makhluk aya hak khaliq ka makhluk nyiptakeun, mere ngawasa miboga kaya teh hak khaliq eta teh. Upami hak makhluk tibal balik urang ka saha ka Gusti Allah, maka urang meureun kudu narima lamun Allah teh nu nyiptakeun urang. Balasan atau sanes balasan bahasana meureun bisa disebutkeun lamun Allah perlu balasan ti manusia. Pilih lepatnya, tapi meureun hakna urang ka saha ka khaliq kudu kumaha? Buktosna berenang parentah ibadah dilaksanakan ayat teh buktos urang narima lamun urang teh sebagai makhluk Allah nu berjalana akal nu aya dina diri pribadina kahati teu kahati pasti bakal kahati ku hiji jalma ketika lamun jalma dibalikeun ku Allah Subhanahu wa taala aya kewajiban anu hak di keur pribadina kudu dilaksanakeun buktina ngalaksanakeun ibadah. Ya perintah ibadahnya kasaha tuh upami sanes ka manusia jeung ka jin mah wallah geus dijelaskeun dina Al-Qur'an wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Diciptakeun urang, diciptakeun jin teu aya dewati pikeun ngalaksanakeun ibadah ka Allah. Awas ulah boga emutan lamun teh mah Allah butuh ibadahna jalema. Allah mah teu butuheun. Kalau mereka emot mah eta ibadah teh keur saha? Keur urang-urang keneh nu balik namahkeun urang bakal karaos ku diri pribadi urang di dunya bakal karasa di akhirat dia bakal karasa. Soal ayat Qur'annya ngajelaskeun. Man 'amila sholihan min dzakarin aw unsa falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Saha jalma anu ngalaksanakeun ibadah awewe atana pilah laki saha wae urang mangga ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala falanuhyiyannahu hayatan thayyibah di dunya tah maka diberi kehidupan ku Allah anu sae di dunya berarti cukup karasa ku hiji jalma ketika bisa ngalaksanakeun ibadah geuning saur Rasul oge ketika ngalaksanakeun ibadah entong waka waktu keek ngalaksanakeun ibadah urang rek ngalengkakeun niat pikeun ngalaksanakeun ibadah jadi kiparat kana dosa ditaekeun darajat di hadapan Allah. Eta teh kakara nu ngalengkahna. Komo lamun pikeun ka ngalaksanakeun. Allahu akbar Gusti Allah. Bejeunna terima. Masjid Agung ieu teh pinuh ku jalmi-jalmi pikeun ngalaksanakeun ibadah. Tapi ya, pagitan ya, ngenteungna jeung macana jeung ngarasakeunana iwati kana diri pribadi urang masing-masing jeung ngabangungan makhluk Allah jalmi anu sanes dihirupkeun sarua jeung urang sadayana. Tapi geuningan teu dimampukeun ku Allah pikeun ngalaksanakeun ibadah. Ieu pagitan hiji ciri melawan hidayah jeung taufik merupakeun hiji hal anu mahal di hadapan Allah ketika lamun jalma dibikeun ka hiji.
Maka saudara Sayyidina Ali disebut tamamun nikmah al-mautu alal imani wal islami wal ihsan. Kasampurnaan nikmat anu ku Allah dipaparitkeun ka hiji jalmi teh daya diwati ketika maut kabawa iman Islam ihsan. Amin. Mudah-mudahan sikapna sikaraos urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Iqrar bil lisan mengucapkan dua kalimat syahadat. Kedua batas dikun bi qalbi. Dibenerkeun ku hate. Ngaku jeung narima lamun Allah anu hak ku urang diibadahan. Ibadah naon wae bade ngalaksanakeun ibadah ramadan, gue ramadan, tetep intina parentah disaha di Allah. Ngayakinkeun dina manah maka narima dina manah Gusti abdi kudu dihudangkeun dina di waktu kieu. Kudu ditakdirkeun dina waktu kieu ngalaksanakeun kieu ibadah. Dalam sanes upami sanes parentah Gusti, parentah saha deui atuh Gusti. Abdi mampukeun, abdi ikhlaskeun, abdi gampalkeun, abdi luluskeun ketika ngalaksanakeun ieu ibadah. Pangadoa ge geuninnya muncul Allahumma aslih dinana alladzi huwa ismatu amrina waslih lana dunyana allati biha ma'ashuna waslih lana akhiratana allati biha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Tuh tingali dina hatam Quran surah 3 sok pilani ayat nu ana teh sareng hartosna bahkan urang sing bisa memahami sing bisa ngartos kana naon rupa ketika lamun urang ngadoa ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada bibit ngartos ketika urang ngadoa. Pasok ka hartos ketika urang ngadoa ka Allah. Bentukna ibadah ketika lamun urang ibadah ka Allah teh ngartos namun dilakukeun, namun anu diucapkeun, bahkan anu teh kadikeun ku urang sadaya. Tapi lu bayangkan wa amalu bil arkan dipidama ku sakabeh hada badan mana bayangkan tubuh di luhur sausah rambut dihadap sahibas sapatu lamun anu teu dipaparitkeun ku saha ku Gusti Allah soca jeung paningalna pantes jeung wajar ketika lamun urang kana soca normal ditinggalikeun kana usahe maos Quran ningalikeun mobali geus teh kasep oge. Dadas eta teh sae teman. Sore sahabat, sore Ibnu Mas'ud lebih hade daripada sedekah ku sare kuda perang. Cenah sore sahabat teh dapat sareng kontribusina kedah kitu Pak. Bertatap muka, bertatap wajah, ningali ka saha kana keur nengadeungan juga ternyampaikeun kana ilmu. Bentukna masaha we. Da hakikat nama Allah atuh upami urang berkaca atau ngayakinkeun bahwa hiji jalma dibisakeun dimampukeun ku Allah pikeun nepikeun ilmu daya diwati Allah. Kepribadina ketika lamun bisa nepikeun kana ilmu teu boga tujuan, lamun boga ilmu teh lillahi ta'ala hukul ka saha ka Gusti Allah. Ukur semata pikeun nyampaikeun ilmu parentah ti Allah Subhanahu wa taala. Dageuning dicontohan memehna usaha ku Rasul, lamun tadi contohan ku Rasul mameureun kurang di model lakonan. Masyaallah tabarakallah. Maka sakitu ageuna gitunya darajat kata Nabi pibalan balasan ti Gusti Allah ketika hiji jalma bisa memahami bahkan nepikeun ka bisa ngalaksanakeun. Gaduh cepil sareng pandanganna nya tadi disuhunkeun ku Allah dipasikeun gaduh awak sareng sehatna gaduh sampean sareng biasa normalna berjalan panangan sami yang kitu keneh ieu anggota badan kudu disalurkeun kana nu hakna ceuk Allah. Ulah boga lisan nepikeun ka henteu nyuponan kana hakna anu kudu dihakeun ku saha ku diri pribadina ka harapan Allah. Lisan diploseur diangge dikir komo ayeuna meureunna
waktu pikeun nimba jeung memperbanyak pikeun ngalaksanakeun ibadah ka saha ka Gusti Allah. Pilih kemah beureunan taun payun bisi teu kasoran deui. Atanapi lamun teu kasoran ku urang ge tapi teu dipasihan ka mampu ku Allah. Nah, dipasihan teu damang kamari mah bulan kamari taun kamari sehat. Ayeuna urang cantang teu bisa sehat deui. Atanapi sawangsulna tahun ayeuna, bulan ayeuna, dinten ayeuna urang sehat. Sajan lampos dan acan kantena. Mata ieu hiji hal anu berharga ketika hiji jalma awakna, saliratna, badana bisa dipake pikeun ngalaksanakeun ibadah ka saha? Allahu akbar bismillah. Tapi sok ngeri gitu punten sepuhnya. Nyarios kumaha teu nyarios bicarios ya. Nempel ka masjid, deukeut ka masjid, katingali ku urang. Ya Allah, ya Rabbi Gusti, doaku. Teu bisa ngalenggah pikeun ka masjid ngalaksanakeun ibadah salat berjamaah. Sok padahal urang kumaha ku Rasul dinaona dibibitan 27 ganjaran di Allah pikeun jalma pikeun ngalaksanakeun salat berjamaah. Pan saya najeng dipikat cinta ku Allah teh daya diiwati. Salat bi awali waktiha. Salat dina waktuna. Lamun dina waktuna beureunan ceuk bahasa kolot mah durco. Lerusnya durco. Moal gitu mah apa intanya daya kata kalamana ketika lebat ke masjid bah salat heula gitu atanapi ngantosan iman tah luar biasa itu teh. Ngantosan intidor sholat di awali waktiha, ngantosan dongkap nabi ke ngalaksanakeun sholat bisa orang ngalaksanakeun bari berjamaah bari dina awal waktu. Hiji hal sangat dipikat cinta ku Allah Subhanahu wa taala. Ieu teh nyarak awak urang masing-masing nabi ke bisa kitu gitulah. Eta teh panandakeun ketika lamun urang bisa kitu awak urang bisa dinaunkan, bisa dibawa ngaji, bisa dibawa sholat, bah bisa dibawa ibadah ngabuktikan namun urang teh keur naon? Keur nyumponan hak urang ka saha? Ka Allah. Mata kunaon Rasul pangutama-utamana sholat dari sholat sadayana teh. Timimiti paningali dugikeun ka pandang, dugikeun ka gerakna awak sadayana dina nalika sholat gerak. Mana nu teh ibadah dina nalika nuju tepat? Sadayana ge bisa ibadah sholat. Dina naon awak urang biasa ngalaksanakeun ibadah dina nalika keur sholat. Ek sujudna, ek rukukna, ek iktidalna. Ya Allah, ya Rabbi. Lisan dipake zikir ketika ngalaksanakeun sholat. Hatenya kitu keneh bahkan seluruh anggota badan gerak pikeun ngalaksanakeun ibadah ka saha Gusti Allah. Nu laku kitu teh, nu perilaku kitu teh pukul ka Allah, teu ka manusia teh. Bagas. Halo, aya. Pilih berita aya, mending ngaraya camurek ieu. Mending teu kadamu napas naja, naik napas aja. Kalau pilih antem itu, antem abi jong-jong ini, akan jong-jong di sisi. Kita kembali pausnya, sudah kuntul bahaji hari ini ekek lalai sudah tukul dengan ngaji hari ini ekek ngerejeng. Itu yang lain mah abi mah gitu. Ya Allah. Sirup tuh serban cuma dengan di sisi bari. Tah sapados kieu teh payeunteun naon jemu naosna. Hiji payeunteun tujuan atau 7 cara urang iman ka Allah Subhanahu wa taala. Seueur salurusna mah. Tadi mah sebagian payeunteun sepuh. Nu kahiji percanten ka Allah, percaya ka Allah bahwa nu hak ibadah hatta ya diwati Allah Subhanahu wa taala. Tadi nu geus ciptakeun Allah bahkan ngurus, masihan, ngatur ya Allah ya Rabbi Gusti. Urang diatur ku Allah, urang dinaon diciptakeun ku Allah, diurus bahkan usaha ku Gusti Allah.
mata kelamun aya deui patekadan kasalian ti Allah disebutna musyrik. Itu tekad mana urang percaya kasalian ti Allah hukumna musyrik. Inna syirka la dzulmun adzim. Surah Allah, musyrik teh dosa rupa badak-badak nomor hiji. Malahan mah innallaha la yusyriku ayyuka innallaha la yaghfiru dzunuba ayyusyraka bihi. Gitu. Allah moal ngahampura karena dosa musyrik. Da batal palintan syahadatna ketika musyrik mah nya. Batal syahadat teh tadi ucapkeun dua kalimat syahadat teh bisa batal ku pagawean musyrik. Matak dina kitab Sulam Taubeh ayat 3 nu bisa batalkeun kana naon? Karena dua kalimat syahadat sesuai tadi sareng keimanan anu tadi. Lisan bisa batal ketika lamun teh ngalakonan pamurtad. Tekad bisa batal ketika ketika boga tekad kasalian ti Gusti Allah. Atanapi kana nu digelarkeun ku Allah dina syariat agama ku urang teu ditekadkeun bahwa eta teh merupakeun hiji kewajiban. Aturan ketika eta jalma hirup di hadapan Allah. Atanapi banten laku kalakuan urang ibit ka mana ka tempat ibadah batur ka Borobudur ka candi Prambanan gitu. Pada tempat ibadah urang budak. Kade teh kade. Lain urang selfie di dinya, aduh ya Allah ya Rabbi. Gusti bahkan henteu urang nekatkeun tapi ieu laku teh. Ieu laku bila laku udah indit ke tempat anu sok dipake ibadah ku batur. Pandabenteun itu musyrik eta teh. Da kalakuanna sanes tekadna tapi kalakuan. Tak syahadat deui. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Pan aya naonna atau aya imbanganana apa itu seueur aya nama tempat masjid religius Islam itu seperti sakamari meureun jamaah ka mana ka Joko Karya gitu Pak. Terus aya hasilna mata Pak Epul ka Haji Epul nambah ka abdi mending geus 2 jam deui wae tak emot kana undut we. Yang mana Pak? Ya Allah ya Rabbi Gusti. Nauh Allah dina surat Al-Hajj mangga tingali bandungan kesadayana kana tingali di bumi. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalika bi anna Allaha huwal haqqu annama yad'una min dunihi wa huwal batil wa anna Allaha huwal 'aliyyul kabir. Ayat 62 surat Al-Hajj. Dzalika bi anna Allaha nampai anu kabandungan nampai tingali ku urang sadayana naon nu kaasa urang sadayana. Ieu teh ayat tuntutan ti Allah Subhanahu wa taala bahwa urang kudu ibadah ka dunyana. Buktosna Allah Subhanahu wa taala bahkan urang nepikeun ka bisa ngajak ka sanesana bisa melaksanakan ibadah. Ansar Allah di Al-Qur'an amanah ti Allah gitu. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayuhan nasu udu rabbakum anjeun kudu bisa ngalaksanakeun ibadah. Ieu hitungna ka sakabeh manusa rek iman teu iman percaya teu percaya kasadayana kanggerok pikeun jalma sadayana kudu ibadah ka saha? Ka Allah. Ulah ngajak kasalian ti Allah sabab ngajak kasalian ti Allah wa huwa al-batil eta teh batil salah Allah. Lamun ngajak kasalian ti Allah, ngajak ibadah kasalian ti Allah batil salah eta teh. Dijelaskan ku Allah dina surat Al-Hajj. Ya Allah ya Rabbi. Urang ngajak-ngajak kade teh ti payun mah seurnya anu mantap ngamusyrikeun kunaon ku pagawean nu musyrikeun ucapan telah laladongna atau milarian syariatna ieu tekad bisi mengpar ieu ucap bisi mengpar dah panku naon-naon ge ketika urang masihan lanong ulah boga tekad lamun eta lanong bisa nyageurkeun kana panyakit cageurna teu cageurna usaha pilih tekad tepat
Atanapi ucap urang lepat eta teh lumatak mengparkeun atanapi bisa ngagilakeun ka kamusyrikan. Sinkronnya atanapi sae bisa ucapanana, tekadanana, painten sareng naonna. Sareng kalakuan anu kedah diriksa ku urang dijaga salabi. Kadua, iman ngayakinkeun kana yen Allah ngagaduhan sifat kasampurnaan. Itu anu sadayana eta sifat kasampurnaan teh teu dipiboga, teu dipimilih usaha ku makhluk Allah. Da makhluk mah dibere itu. Makhluk mah dibere. Abdi gaduh ilmu Allah sareng ilmu manusia. Wa ma utitu minal ilmi illa qalilan tinggal dina Quran. Terus dijelaskan bahwa meureun ilmu nu dipaparikeun ku Allah ka manusia ukur saeutik illa qalilan. Bahkan sareng Rasul dina hiji kateranganana lamun teh mah ilmu Allah ditulis cai anu aya di mana di laut tadi dipake mangsina, tatangkalan anu mana anu rajut di alam dunya dipake penana, memeh beak ilmu Allah beak manten ta cai lautan jeung tatangkalan. Masyaallah subhanallah. Kagum gitu painten. Alhamdulillah urang dipasihan naon pengertian ku Allah nepikeun ka urang teu boga rasa lamun teh urang nu bogaan ngabogaan urang nu pangpinterna asa pinujulna. Mudah-mudahan dihindarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sangkan urang ngayakinkeun bahwa ilmu teh milik Allah Subhanahu wa taala. Ya sifatna atanapi asma'na ay asma teh jenengan Allah bisa kitu sampurna. Bahkan kurang ketika kurang jebatkeun asma Allah walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Sok jadikeun jembatan pikeun ibadah ngadoa ka saha ka Gusti Allah. Mata kurang ngadoa apa diawalina di ucap alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah. Terus jebatkeun Allahumma ya Allah gitu mah. Itu dah pengutamaan kedah. Itu atanapi urang bade ngadoa ku bahasa Arab, ku bahasa Sunda. Nyebat jenengan Allah teh papayuna disebut. Malahan pada tungtungan ketika urang tos ngadoa ditungtungan istajib doa ana ya Allah Gusti mugi Gusti ngajabah kana doa abi. Ditungtungan kunaon? Kunyuhkeun pangharapan ka Allah sangkan Allah bisa ngajabah mampu jeung bisa ngajabah kana naon? Kana anu disuhunkeun. Dina surat Al-Isra dijelaskeun laisa kamitslihi syai'un aya. Bahasa dia bersayun dia berarti keseluruhan rek makhluk nu katingali manusia buktosna atanapi meureunna makhluk nu teu katingali gaib disebutna tetep moal aya bisa nandingan ka saha ka Allah Subhanahu wa taala. Aya misilna, aya contohna, aya sarupana, aya satarana, teu aya sadayana. Ya Allah ya Rabbi Gusti Imam. Yakin dina manah urang sadayana tumpukeun tancap dina manah. Sabab Allah anu ngagaduhan sifat kasampurnaan, sifat wajib dikanyahokeun sadayana 20 kade sing terang eta teh. Dajab terukuran soal Imam Asy'ari iman jeung teuna sah jeung teuna iman hiji jalma ketika bisa memahami, bisa mengerti, bahkan bisa meyakini kana naon kana sifat-sifat anu wajib di Gusti Allah. Sanes ukur kalamun hukul gade wujud kidam bako mukhalafatu lil hawadisi cekap nugikeun kadinya gitu sepuh tapi urang sing biasa memahami bahkan tapi kita bisa yakin sampurnanya setelah diaos dina naon dina ilmu tauhid dan ieu mah cuma sekilas upaya dan sepuh nu hak urang sapalihna diketahui diyakinkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat sampurna. Kasampurnaan Allah Subhanahu wa taala moal aya menandingan makhluk model kumaha wae. Katilu iman ngayakinkeun kana kakawasaan Allah Subhanahu wa taala. Ya tina ladang ni'mat kurang, tina ladang katingali kurang, tina ladang karaos kurang sadayana. Maka didinya meureunna aya tafakur kangge urang sadayana ketika katingali jeung karaos. Ditafakuranan damel Allah lain bae nyiptakeun manusia tetapi ana bala minu katingali urang
Lamun dina surat naon ieu teh dijelaskeun surah Allah dina surat Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Inna rabbakumullahu alladzi khalaqas samawati wal ardi fi sittati ayyamin tsumma stawa 'alal 'arsy. Ya. Inna rabbakumullahu alladzi khalaqas samawati wal ardi. Ulah boro nyiptakeun manusia, ulah boro nyiptakeun anu katingali urang sadayana. Allah nyiptakeun bumi, langit, mampu. Fi sittati ayyam dina jarak genep dinten. Dina tafsir sawi banyak kamari kana sok Jumaatan kamakna kami tahu dana. Mending ya, 2 dinten Allah nyiptakeun langit. 2 dinten Allah nyiptakeun bumi. 2 dinten ya, Pak. Fi sittati ayyam teh. Jadi genep dinten ada teh. 2 dinten deui Allah nyiptakeun sakur hayaman, sakur sasatoan, sakur rupa-rupa ning sasatoan ti mimiti rupa leutikna nepikeun ka buang banyak. Itu terasna tak kalah diciptakeun ku Allah dina jarak 2 dinten. Nu ngarayakna sanes kantana. Sok ibu pami urang dibagi jembatan pikeun tamakkur kana naon anu ditingali ku urang. Masya Allah, tabarakallah. Ieu teh tina ladang tafakur bisa nguatkeun jeung bisa nambahan keimanan anu aya dina dieu. Ketika ningali dabelan Allah, nah kaluar dina lisan subhanallah, subhanallah. Pami angkat ka pasir gaul ge ningali paker aga, ulah bersambut ningali namuku, tapi tafakuran kurang sadayana. Jadi jembatan eta teh. Jadi jembatan pikeun nambahna iman ka saha? Jadi ningalina ulah bolos rong, ulah kosong, ulah kelam kosong, tapi sing parat kanu ngadamelna eta teh jadi jembatan pikeun urang sadayana pikeun ningkatkeun iman ka saha. Nah, leres itu, patah nyuhun ka Allah ti Gusti kamampu urang sadayana ketika lamun ditingalikeun dijonglokeun ditakdirkeun ku Allah dina hiji hal pikeun rabas ka Allah Subhanahu wa taala kana ngadamel kana ya Allah ya Allah. Pas kedap dinten Allah nyiptakeun aras aya nu leuwih gede makhluk tinimbang alam dunya jeung pangeusina daya niwati aras. Udah ciopan anu kawa susul sadayana geus kenal. Iman kapirang-pirang putusan Allah kayak dibahas di panten. Insyaallah iman kapirang-pirang putusan Allah yakinkeun sadayana tekadkeun dina mana bahwa urang bisa kieu teh beunang upami tanpa aya utusan Allah Subhanahu wa taala ek iraha apalna jeung kumaha ngartina lamun teu aya anu diutus ku Allah Subhanahu wa taala. Utusna saha? Sadayana rasul, sadayana utusan Allah. Yakinkeun ulah boga tekad aya di rasul, aya di nabi, aya di anu hak urang dina dituruti iwati Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Palidieuna palinten al ulama warasatul anbiya. Ulama teh warisan para nabi. Nu ngajak salat, nu ngajak ibadah eta tuturkeun ka urang sadayana. Lamun ngajak kamol, nu ngajak belajar, ulah eta teh teu boga duit mah. Terus kalian awalnya ngajak pakai 3 doa apa saja. Ya mangan shopping mah ya udah. Di ayeuna pada naon pada lebaran baju mah geus dibeli, murah. Ya Allah. Hah? Otos. 5. Iman karena kewajiban anu diwajibkeun ku Allah dina syariat agama tuh. Ya teh yakin umat ieu teh disyariatkeun ku Allah. Mata aya bab ubudiyahnya. Singkat tos eta teh masalah ubudiyah teh kumaha? Aya di bab muamalah gitu kan. Eta bentuk pikeun ngalaksanakeun ibadah. Syariat tidak agama. Komplit salah selama dina Islam. Ada yakinkeun ku sadayana. Aturan naon bae oge geus aya dina Al-Qur'an, tos aya leuwih ti heula dina syariat agama.
aya babona kaha sok terrinci sadayana ti mimiti ngahibah nepikeun ka ngarakeun tahak sadayana aya aturanna ilmu na tinggal gali urang sadayana ti mimiti jinayah aya jinayah teh hukuman aya sadayana dina Al-Qur'an dihukum kumaha wae laku jalma ketika nincak dina salah aya hukuman hukum di dunia hukum di akhirat. Ya Allah, ya orang dituntut bisa mengaji, bisa mengkaji, bisa memahami, bahkan sing bikin kana yakinkeun bahwa eta teh aturan ketika urang hirup. Nah itu fokus memoangnya aya aturan sadayana wajib-wajib acan ibadah lagi ketika tos fokus mah. Tapi sok najanten kajian empat utamana idaman tapu adama inqatu amaluhu illa min salasi. Itu hadis muttafaq alaih yang tersebut. Masih sahih. Itu di mana-mana maut Ibnu Adam sahawai ke urang posna itu nu bakal bisa mojor ka alam pakuburan teh urgi ilu hiji di antawisna beunana ilmu manfaat kedua beunana sedekah jariyah nu katilu waladun shalihun yad'u ya Allah, kita ayat tiruanana kan salah sahiji nanti tilu ayat bocor salamina ke alam barzah. Hoyong ketika urang tos aya di alam barzah aya nu bocor ka saya. Pekat sadayana ge amal teh mau tiasa ngalaksanakeun amal deui ya terus fokus banyak. Wajib salat terus fokus. Teu aya nu bakal bocor salamina. Ciptakeun dina tilu teh salah sahijina atuh teu tilu ge. Atuh beunang urang teh lain jadi mubalik agar jantan kiai akan nabi berenang jangan mengerti atau tapi menyampaikan karena ilmu menyamalkan karena ilmu atau menciptakan budak-budak anu soleh atau terus sudah baik ketika kesepupus teh orang didoakan kudu jantan pun ya Allah ya Rabbi atas itu maksudnya atas kesimpulannya artinya dan terdugi enten sepuh painten tujuh lebih anu kedah kurang sadayana painten cara urang iman ka Allah Subhanahu wa taala sangkan urang begini ka keimanan keyakinan ka saha ka Allah itu mudah-mudahan sing anu manfaatna amin ya Allah ya rabbal alamin penjelasan pilih anu bade naraskeun kamari lembaran anak adi sangatkeun ka payu. Ibu, ini ayah, bapak-bapak, oke. Alhamdulillah, dah dosa. Alhamdulillah, paling ter. Oh, terpaipul loh, paling ter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, yang ditamatkan. Oh. Wadai kena disebatkan gitu. Nah. No salajengna painten gawe hade kanu janten Ibu Rahman. Ieu parinten ti Allah Pak. Kangge ngeklopkeun antawis kurang ibadah ka Allah ketika lamun teh mah kurang kaduh Ibu Rahmah keneh ridallahu fi ridal walidain wa suntullahi fi sutil walidain karena hartina ibadah lamun urang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala sementara indung bapa disakiti atau nabi dipilaraan itu balasnya malai hartos ketika hidup ketika lamun teh mah jadi indung bapa nu bereskeun naon anu memperjuangkeun urang pikeun ka hirup seperti kitu teh. Kiwati usaha kudu jadi indung bapa. Biru abaakum tabarrakum abnakum. Sing bisa gawe hade anjeun kana jadi indung bapa awal akhir turunan anjeun di dunia bakal soleh ka anjeun sorangan. Sementara lamun urang ayeuna teu soleh nyobakeun teu bisa ngadoakeun bahkan teu bisa ulang tadi bakal jadi indung bapa wajaga-jaga teuing Allah bakal diputuskeun di alam dunya ini. Nauzubillahi min dan wajar jeung pantes urang sadaya urang salami ngaduakeun kadu jadi indung bapa.
Maka dina hiji hadis dijelaskan sepuh abdi menakan dina muhtarul hadis dijelaskan amun jalma pegat dan angkat kalau jadi indung bapa dipegatkeun di rezekina ku Allah. Na'udzubillah. Maka tiap din, tiap saat, tiap kurang doa nu langkung ti payun teh didoakeun teh heula nu jadi indung. Bapa Allahumma firli dunubi wa liwalidayya warhamhuma bayar sabir. Daya deui sepuh pulang tarima kasahan deui atuh secara urang kepada manusia iwati nu jadi indung bapa heula. Laras salat emut kusadayana. Emut tah kusadayana. Da urang teh malahir tina jero batu. Matanya jero tanggal kaluar tina jadi indung. Pait beheurna ketika lamun jadi indung karena kandung karaos ibunya. Tapi mau karaos cek abdi. Tapi kan kadula, nah. Nomor ka-7 salamina urang ngadua ka saha? Ka Gusti Allah. Syariat upaya dilaksanakeun ulah petot-petot urang ngadua ka saha? Ka Allah eta teh ngabuntoskeun lamun urang butuhna ka Allah gitu. Terus teh peryogi teh ka Allah. Upami peryogi ka Allah setiap dinten tiap saat tiap waktu urang nyuhunkeun ka Allah. Allah amal mata person ketika hiji zaman yuhun nampai urusan dunia urusan akhirat ku Allah bakal dicumponan bahkan di salam awanan namanya Allah bakal lungsur ka langit dunya dina sapertilu akhir jalma nyuhunkeun urusan dunia urusan akhirat dina eta waktu ku Allah bakal dicumponan. Alhamdulillah mudah-mudahan we tiap dinten urang dina Ramadan melaksanakan ibadah momina, ibadah siang sejak jembatan bikin keyakinan orang padu di hadapan Allah. Sekap sakitu nyuhunkeun teman disuruhkeun ku Allah iya kana kudu wa iya kanas. Wah dina tetepan jadi angkat wae nya. Jadi upami nambe hadis Nabi dina naon dina urang mumpulang tarima kana janten ayul amal ahabbu ilallah saha sahur Ibnu Mas'ud ka Rasulullah amal naon nepang saya-sayana nu dipikan cinta usaha ku Allah gitu as-shalatu ala waqtiha salat dina awal waktu hiji kadua birrul walidain gawe hade kana jadi indung bapak kilang barang nepikeun kana males pikeun imbangan kana kasayang janten sebut atau begitu ke salamin urang anu cuma wonten masih kan aya mah salajengna summa ayyun naon teh ya Rasul jihad fisabilillah jihad fisabilillah tilu hal anu saha nu didugikeun ku Rasul ka saha Ibnu Mas'ud tilu hal nu utamana sangat dipikat cinta ku Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan sintiasa kalahi urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin itu Allahumma bi'ik ila aqwadik min tarik Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahli al-ilmi zahiran wa batinan wa tahsyuruna bi ibadika shalihin fid dunya wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqbilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha al-aqsal bayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al-mamat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa 'afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa ahyaiha wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha hijal baitikal haram wa ziyaratal qabri nabikal karim alaihi afdhalus salati wa taslim ila aqi wal afiyati wal lutfi was salamati wa burukil marad wa ala alihi washabbihi wasallim Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu وتعبرج به القلوب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخاتم ويستصل الظمأ بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين ببركة القرآن الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.